Hirup mending arah rese ieu teh euy. Hayang bener ge arah rese kumaha yang salah ieu teh. Heeh, ka hayang budak teh sekolah ku aing teh lain titah ngaji. Jaman ayeuna mah jaman ayeuna nu panu laku mah ijazah sekolah lain ijazah pesantren. Eta indung budak teh hayang we kana ngaji ceuk urang teh. Ah, asa lieur ieu hirup. Tawa kalian. Yang pikir lucu. Ya, hah? Iya kah hayang pamajikan teh budak teh hayang ngaji. Eh kah hayang hate teh hayang sekolah ieu teh. Ah, asa riweuh ieu hirup. Semak kusing, ting kusing kumaha ting kudu kumaha. Diam. Pamajikan kitu, pamajikan kieu deuk keukeuh nu ngaran budak mah kudu sina ngaji. Naon atuh nyaan pamajikan mah kudu sekolah wae. Da urang mah kajenting nepikeun ka kumaha. Jalan mulai sing pamajikan ku 5 menit kemudian. Oh, di mana euy? Oh, buring ya kan dia. Mana ka mana teh eta teh? Urang teh lieur ieu teh mikirna budak. Lieur naon lagi jeung lieur. Kom mikirna bojo teh. Hayang nambah hiji harerese. Suami. Sebenarnya nu ngana pamajikan dewek oge panepi ka ambil pasea dek teh. Kudu ngaji wae nu ngaran budak teh. Ngaji ka mana? Ngaji, kudu ngaji we budak teh. Urang teh geruger di imah teh jeung pamajikan teh. Jadi didinya teh budak hayang ngaji. Hayang sekolah. Ay urang mah hayang sekolah. Ay pamajikan kudu sina ngaji tah. Atuh ya heeh, urang ge hayang sekolah budak. Coba tingali eta mesin. Bisa diomel ku dalil. Kalbu, ku ilmu ieu teh nya. Eta bener eta indung budak kumaha hayang ngaji we budak teh. Eta bohong. Ini teh bingung kuring teh. Makana urang teh ieu lieur ieu ge ceuk urang teh. Urang teh hayang teh sekolah anak teh. Itu ari pamajikan hayang ngaji. Tuh berarti gitu berarti hari budak didinya kumaha ai budak urang mah kurang ya hayang sekolah ngan pamajikan teh wangkeng hayang ngaji kudu ampir pasea jeung kuring teh kumaha cara na ieu nya lah kumaha urang lieur ieu teh bingung urang teh coba atuh. Dipikir-pikir tah tingali ieu atuh nya ieu teh lamun bisa diomelke lain tuh kudu ngaji kudu sekolah ngan kacekna teh pan berbandingan eta teh gitu. Berbandingan antara ngaji jeung sekolah teh kahayang uing mah kitu hayang kuring mah berbandingan ngaji jeung sekolah teh berbandingan ngan urang keur macakeun solusi ting kumaha ieu bingung ah duka ieu teh ngomong-ngomong ngaran kasih berlama-lama kemudian. Ka kepon ieu teh Allah. Dek jumpa tempo sawah ieu teh. Aduh, bedetan heula ujang ka itu pantona. Abah rek ka ditu rek ka kepon. Hei, ning aya ieu di dieu ieu teh. Ka Mararana ieu teh. Tamam. Alhamdulillah. Nya pulang ti Mararana ieu teh. Eta ieu teh keur bujeuna. Bujeuna kuring mah keur bujeuna. Bujeuna kumaha tenang. Bujeuna geurger ieu teh nu ngaran jeung pamajikan. Oh itu. Nya kunaon pamuda kuring mah pamajikan teh? Kuring mah jeung babaturan teh hayang kawas sina sekolah ai pamajikan pan wangkeun kudu ngaji. Oh, jadi gitu. Kuring teh bingung. Iya teh keuneuh lah ka bingung mah tunang lah ari ieu. Sarua aki urang ge. Sarua. Heeh. Urang teh hayang teh budak sekolah. Sekolah. Da jaman ayeuna anu penting mah sekolah, lain ngaji. Bener. Cek urang mah. Bener. Tuh tingali mesin eta tah. Heeh. Kan kudu diomel ku ilmu sekolah. Kudu ku ilmu teknologi canggih. Bener. Apa majikan urang hayang keukeuh ngaji. Heeh. Itu. Ngaji kudu sekolah kudu jadi dua-duana nage sujang heeh penting tangan kieu meureun atuh aki gitu. Kuring teh bere solusi anu sesuai ngaji bisa sekolah bisa nah kudu ka mana atuh kuring teh teu nyaho nepi ka majar teu nyaho atuh buka dina channel Yayasan Darul Huda Cidaun aya naon eta aya di dinya teh sekolah jeung ngaji sing nyaho. Oh jadi gitu, jadi ngaji bisa, sekolah bisa. Tak itu, jadi nyate. Oh, gitu. Nya kumaha? Ini dia teh geus serba canggih. Oh, heeh. Serba oke. Okay. Atuh ari kitu mah teu kudu
tapi kakek jadi kudu riweuh jeung numpang udah. Oh, pinggir meureun kitu ngan teu kudu dipasehakeun. Teu kudu dipasehakeun. Sakola teh di mana tempatna teh? Di Yayasan Nurul Huda. Jauh teh eta jauh tuh. Ah, jauh-jauh entar. Heeh. Meujeuhna we. Kumaha eta teh kahananna teh? Betahkeun ka budak moal kira-kira. Nya ari ningali fasilitas rama. Gitu cak-cak itu mah cak aki mah. Cukup we keur di kampung mah. Kumaha kana sekolahna teh alus moal. Ih. Karena kan ayeuna teh kadang-kadang teh euy aya nu sekolah heueuh nawarkeun kieu ge ari pek teh jam 12. Geus pada ka mana eta guru ka mana siswa ka mana? Kitu. Henteu di Naruluda wae teh jujur. Oh kitu nya. Kan kieu ayo aya siswa ieu siswa cenah tatangga jauh siswa teh tatangga sajauh sabeulah. Kadengena teh cenah ngajina teh informasina teh ka Daruluda jeung sekolah cenah ka dinya siswa. Si Juned malahan ngaranana teh. Kukitu ngaranana dian sore teh. Daek berjamaahna oke, tuluy di nungaran masalah urusan pendidikanana sae. Tuluy di nungaran daek adaan daek. Si Juned teh, si Juned teh budak tetangga. Heeh. Tah urang oge jadi ka irung ku eta. Hay kitu mah ku sekolah bisa, ngaji bisa, atuh kuring mah hayang ay kitu. Heeh, kareu kitu. Teu kudu pasé aja pamajikan. Pan pamajikan teh anu ngadukung urang, anu sok ku urang panesen teu-teu ge dikeukeuh panas. Tapi masuk lain-lain wae. Kitu. Geus we aya sawae di dieu aki-aki ge kudu dage urang anu ngobrol kitu lain aki-aki kitu mah. Aing mah. Geus we kitu aya namanya jeung indung barudak di ditu mejakeun ka. Ya, siap. Ya. Aya kudu sakolah jeung bari ngaji. Da memang pan dua-duanana ge eta teh penting. Urusan sakolah cek tadi keur ngomean mesin nu bararutuh, teknologi-teknologi lain, teknologi anu karariyeuh teh ku anu sakarola mah ka kapangih. Da jaman aki mah pan baheula eueuh sakolah teh ka mana ka itu hampir 2 jam 3 jam leupang oge. Ayeuna malah kardaekna mah tak budak sariraing make jeung ulah sakola. Siap. Make jeung ngaji kudu sabab keur naon eta keur engke di ditu di uhrawi eta mah. Kitu keur bakal uhrawi. Keur dopingan ibadah kan ibadah. Sabab anger. Kitu sakola jeung teu ngaji mah bakal katalanyuran lah. Oh bener. Ayeuna mah kitu sujang da teh ka geus para lugu. Heeh, bener. Geus para lugu. Heeh, siap. Karih derna we ayeuna mah budak mah. Kudu dipasehakeun. Kudu dipasehakeun dua-duana nanti. Heeh, siap. Karih anterkeun we daftarkeun. Siap, hari kitu mah da siap urang. Tuh kapura euy tadi urang rada duh kabawa emosi di imah urang teh. Kitu geureng. Heeh, kapura ki geura rek tuluy ka sabah ka ditu nya. Heeh, solusina sok we da geus galal leude pokona mah kitu nya. Siap, amin lah, siap. Kapura kitu we ujang nya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.